Bila keris zaman bahala keris ngorak, dongeng seetik. Dongeng seetik. Riado di Cirebon. Jeng babaturan. Diberes sangunangan sakit doang kan. Hiji sakcomot doang, maghrib sakcomot. Eh nunggu ngurandang-ngurandang, kasumur teh geus teu kuat. Kulama kuat bae. Eta babaturan sapuluhan kagetin. Ente macana kuat amat. Aing alhamdulillah. Pokoknya ku Allah mah masing-masing diberi kekuatan ke sulah saya nyana ngurandang nimba ge geus kuat teh nimba ku kulai pang nimba ke musan mang 3 poe 4 poe 5 poe saminggu teh kan ente macana kuat wi atuh diberi dibagi-bagi ku Gusti atuh lain ku bangunna ceng harap wi atuh masalah geus kalaluar tah saminggu 20 hiji poe 40 40 poe geus kalaluar mah sehat bae pan geus baliknya mah karuru kulo henteu nyana mah kuru tinggal tulang doang 40 poe kulo henteu sehat. Bari nungguan mobil aya ente pancen pan sehat amat. Tah enggak dahar sih. Pancen teu kajawa deuh moal aing moal kajawaan. Pan itu bisa kos kitu pan dahar ge diluluskeun bae teh ku Kiai. Lah tuh lain doi aing mah. Aing mah dahar teu kajawaan ku Kiai. Jaing ge nyaho Kiai ge dahar. Itu aing mah tuh kompetisi jeung Kiai. Ulah sok nipu awak. Aing teh inget ka ieu atiku la badan mawat tau aing dipaksakeun sacomot sakieu urang teu kuat ku mun pae aing entak bes beres tah heut name salat isya kula mah ka warung heula geus tungguan sia di dieu ka warung dahar cepet dahar bangun teu dahar teh kitu bangun teu dahar datang ka kuari nyana lamun inget sok marahun atuh siap ni pai ngadena aing teu pae cek nya. Tawa-tawa urusan pribadi teh kos kitu bae atuh. Atuh aing tas beh ragak di ragak deui. Mangkani ditama maca kulu pan sapeuting 1000 pan. Ragak kocek. Ragak jas. Ya geus urang wiridan teu beres awak teu beres. Aing urang mah tegep atuh biasa. Kuluhna ge embat bismillahirrahmanirrahim kul huwallahu ahad allahus samad. Nyana ge kagetin sia tanaga gede amat sia teh. Aduh atuh dahar jingana. Nipu tuh bos gitu. Tak itu kuat lah sih bang sager. Hai aku orang. Ternyata dilulus kan mungkin ai lulus. Seknya hasil isi korohna lulus tuh. Masya Allah, dalam lakon gerengora itu kos gitu lulus bae biasa. Nyana mah nyana. Anu daharna sacomot nu aya nu teu lulus duaan urang Bandung. Teu lulus, imah teu lulus cenah kudu ulangan teh tos ya. Nya teu dahar nya teu lulus. Masyaallah. Iya ya pantang panjang. Lamun di naon kitu ngaranana dipetakeun praktekna bahasa Kanjeng Nabi Al-Maidah baitud da wal imla rasukul dawa wa atikulla badan ma'awata panjang Imam Ghazali nu nerangkeun panjangna. Masyaallah pohara jasa. Eleh dokter teh akhirna pakola cak dokter masyaallah macaroka kitabukum wala nabiyukum jalinus tiban pohara amat korenganan kitab anjeun teh ngaleuwihan dokter Jalinus pan sumber ilmu kedokteran teh Jalinus saran dibejakeun tah seluruh ilmu kedokteran teh dina Injil di Jalinus berarti ngaleuwihan kitab Jalinus yeuh mah pohara jasa Al-Qur'an akhirna asup Islam nya nah tuh batur mah kos kitu debat lantaran ikhlas dijawab sapotong ayat kulu wasrabu wala tusrifu innahu la yuhibbul musyrikin asup Islam. Masya Allah. Qul man harrama zinatallahi allati akhraja li'ibadihi wattayyibat. Lantaran tiri tu naga sapotong ayat atau orang ngaji naga sapotong ayat wallahu alam bisawab.